Eh, Uy. Hei, jaheo teh gila euy. Atuh. Naon deui hirup mah tuh. Lain jiga nu loba duit di dinya euy. Alhamdulillah duit mah dok. Eh naon kitu nih bararungah kitu sih mah. Lain ieu asa gaya euy di dinya kayak ieu. Ah, biasa dok, seperti biasa we. Gaya di mana? Pagawean moto. Lain jeung eta aduh asa kasep bae mah. Aslina dok. Asli urang mah. Cemong meureun sih mah. Asli kasep Wir. Lain Wir. Cuma juga bahaya kahayang ka aing teh. Muji. Bener ieu mah aslina kasep nih batu alina alus euy. Bakal dijual eh. Warisin lah. Ye, karuhun urang ieu teh. Oh, Ieu teh lamun kabuhulan nyeri beuteung naon ieu. Cara makena kumaha? Komo nu nyeri beuteung mah. Ieu. Tonyok. Tonyok ruanganna. Lain Wir, pan ayeuna teh keur viral heuh. Supaya silaturahmi tidak terputus, cik atulah Wir aya meureun 100 mah. Ieu Keur naon sia teh? Poe bieu urang dagang ripuh Wir. Ripuh wae. Heeh. Kira teh ripuhna tuh. Sugan atuh Wir aya lah boga meureun. Ayo urang mah ai pelit mah moal we teh. Urang sarua euy butuh. Budak jajan ya aduh urang oge teh. Lima tulungan we atuh. Keur naon maneh? Urang butuh modal. Eta di dagang. Heuh pan disebutkeun pan bieu ge dagang teh keur hujat. Gampang mah butuh sabaraha modalna? Ah, teu gede 100. 100 mah atuh leutik. Sabaraha atuh? Aduh puguhna we sabaraha? 300 ya atuh bae atuh aya aya mah. Hese kieu ngarah teu pada-pada boga hutang. Heeh. Maneh teu boga hutang ka abah. Abah nya teu nginjemkeun urang ka maneh. Teh saya jual heula gerobakna keur modal mah. Sok maneh moal boga hutang ka abah. Moal. Jual heula gerobak maneh. Nah, pakai modal. Jalan-jalan. Sok. Lamun ngajual gerobak atuh meureun aing dagang make naon lieur. Eta mah pikiran we ku sia balegug. Wah, goblok. Anjay. Eh, Wir, kenaon Wir? Eh, Dok, ke mana? Abah mah keur kieu we, keur ngasuh anak maung. Ke mana kitu? Eta rek hareup. Ka dieu heula atuh. Di dieu heula gampang meuni rarusuh kitu. Cai. Oh, nu jeung rusuhan euy. Lain kitu dieu heula meuni rarusuh rek ka mana tuh? Lain urang teh rek eta euy, rek dianteur kerja saya teh. Anteur ka mana? Eta ka dokter. Eh, saha nu gering? Lain eueuh anu gering mah. Lain urang rek ka dokter mata euy. Heuh, saha nu gering mata? Urang rek dipariksa. Nah, rek dipariksa teh si anon teu kuna naon? Memang teu kuna naon, ngan unggal-unggal ningali dompet euy. Eueuh sia wae kosong we. Nah ieu. Goblok sia. Tiga si jauh ieu teh. Ka mana nya dia gede gitu nya. Wir, Weh, kemana oi ngegede gitu? Biasa we atuh. Eh, lain, dinya rek ka warung. Heuh, ka warung. Kasperan urang capek. Capek naon? Capek ragi. Asian jiga tukang peuyeum wae mepe ragi. Eh, pan dulur urang teh di Palestina teh keur perang jeung Israel. Asian naon urusanana jeung Palestina deui, ragi jeung Palestina jauh-jauh. Urang mah erek nyieun bom. Sakarek ngadenge aing nyieun bom tina ragi. Teu apal nya? Can pernah aing. Rek nyieun bom tina ragi. Atuh pan ai bom anu granat biasa mah geus aneh. Urang salila ti heula gawe di Pinar can pernah ningali ragi dijieun bom. Apan ayeuna urang rek nyieun. Wah, bener sia mah. Hirup teh teh cakana tetekon. Eh, jadi pan anu geus anu granat nu biasa mah geus teu aneh, tah urang mah rek nyieun bom tina ragi. Begitu aya tank wajah ngaliwat teh, Palangkeun bom teh. Bom ragi teh nang urang teh. Malalodar eta teh. Moal. Waje. Anjay. Si Udona naon di kerudung sarung di jalan. Khawatireun wae si eta mah. Dok, oi. Naon? Iya wir panas tiris euy. Udah sarung, simut. Pasti dokter urang teh. Geus dibawa ke material san. Naon kos rek meuli paku wae atuh. Puskesmas. Oh, geus bieu karek balik ge. Hampir balik. Oh, wir dapat ieu teh cek dokter teh demam biasa. Heeh, aing teh tadi nempo ti ditu. Oh, si teh lain si budak naon si teh diharudung sarung panas poe menterang kieu. Aing cek dokter mah ieu teh demam biasa ngan aya ukuran wir. Kurang naon, kurang cager gitu. Lain. Kurang obat. Lain. Kurang naon? Kurang duit. Ah, burung.